Siapa orang yang ziarah kepada alim, orang yang berilmu dan beramal, tentunya ya. Alim di sini orang yang berilmu dan beramal, alim. Siapa orang yang berziarah kepada seorang alim, baik sedang hidup atau sudah meninggal, rek aya keneh di alam dunia ada nabi tos ngantunkeun. Faka'anna mazarani, maka sungguh, maka seolah-olah orang tersebut telah ziarah kepadaku. Ya, Masya Allah, tabarakallah, luar biasa tingginya derajat orang alim seperti itu ya, karena keilmuannya yang bermanfaat, sehingga dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW, siapa orang yang ziarah kepada seorang alim, maka seolah-olah dia telah ziarah kepadaku, yakni kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW. Kenapa seperti itu? Karena orang alim ini mendapatkan warisan Nabi. Apa warisan Nabi itu? Ilmu yang bermanfaat. Wa man safaha aliman faka'annama safahani. Siapa orang yang berjabatan tangan dengan seorang alim, ulama, dia berjabatan tangan. Kade ai sasalaman jeung ajengan tongkos sasalaman jeung babaturan. Weh, lain deui. Ya, kos ka babaturan, lain deui, lain karekan bisnis lain. Ka ulama mah wayahna nu ku urang dianggap ulama husnudzon, beda, kudu dicium pandanganna. Lain hatina ajengan hayang dicium tangan sanes. Keur ajengan mah ulah hayang. Ajenganna tong hayang, tong ngarep-ngarep hayang dicium ulah. Keur ajenganna mah ngan urang ka ulama mah kedah kitu. Takzim, hormat, ngamul yakeun ka para ulama, karena aya ilmu warisan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena casalaman jeung ulama mah tong disamikeun jeung kababaturan, kudu beda nya. Kaduriah Nabi kudu beda nya, karena aya darah daging Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina dirina. Wa man safa aliman, ngan ayeuna mah usum PPK, ayeuna mah ulah wakal ya, ayeuna mah istilah mah ayeuna mah nya istilah margi usum PPKM nya, kayak insyaallah upami normal deui biasa deui wae nya. Faka'anna ma safahani, maka seolah-olah dia berjabatan salam denganku, dengan baginda Nabi besar Muhammad. Masya Allah, luar biasa tinggi derajatnya orang yang berilmu. Sampai-sampai Nabi mengatakan, siapa orang yang berjabatan tangan kepada orang yang berilmu, seolah-olah dia telah berjabatan tangan denganku, yakni dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kardos. Wa man jalasa aliman faka'annama jalasani fid dunya. Siapa orang yang duduk bareng, yang berkumpul dengan seorang alim, ya, dia kumpul dengan ulama, duduk bareng dengan ulama, faka'annama jalasani fid dunya, maka seolah-olah dia berkumpul duduk bareng denganku di dunia. Masya Allah. Hoyong urang ngariung sareng jungjunan, tah sing minang ruang riung jeung para ulama. Jalma nu ngariung jeung para ulama di dunia, eta jalma seolah-olah kumpul ngariung jeung Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia. Apa keuntungannya orang yang mau berkumpul duduk bareng dengan para ulama di dunia? Wa man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah. Amin. Siapa orang yang duduk bareng dengan ulama di dunianya, maka aku akan dudukkan orang tersebut denganku kelak pada hari kiamatnya. Amin. Bakal bareng sasarengan ngariung sareng junjunan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Matak teu padilahna ruang riung jeung para ulama, padilahna ngariung di majlis ilmu jeung para ulama teh bakal ngariung ke di akhirat jeung Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kitu nya hartos matak wayana paksakeun ngariung jeung nu ngarang kitab tafsir Imam Jalalain, Imam Jalaluddin Asyuti, Imam Jalaluddin Al-Mahalli, ngariung sareng Imam Ghazali kitabna, ngariung sareng Imamul Haddad, ngariung da teh. Rek aya kitabna mun daya jalmina, oh hakikatna mah ngariung sareng anjeunna. Urang kudu untung, kudu binga. Alhamdulillah sakumaha junjun nguningakeun tadi, wa man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah. Siapa orang yang berkumpul dengan duduk denganku di dunianya,
yaitu pasti aku akan mendudukkan orang tersebut bersamaku pada hari kiamatnya. Amin ya rabbal alamin. Tah hayang ngariung jeung rasul ke dina poe kiamat teh kudu kumaha? Di dunia heula sing mineng ngariung jeung para ulama. Kartos di mana urang di dunia mineng kumpul jeung para ulama dibarengan ku hate anu cinta ka para ulama, ngamuliakeun ka para ulama, ngagungkeun ka para ulama. Aya harapan ke di akhirat dikempelkeun sareng junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna urang ngariung ziarah, ngariung jeung ahli kubur, para ulama eta teh sami ngariung keneh. Ya, ngan peda maranteun atos aya di alam kubur, urang diayat keneh di alam dunia. Kemudian wa an Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan diriwayatkan dari Sayyidina Anas bin Malik sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man zara aliman faqad zarani." Nah memang haroream ziarah ka ulama teh haroream, ziarah ka kuburan para ulama haroream, beda jeung ziarah ka taman rekreasi eta mah semangatnya, ka mall ziarahna eta mah semangat ya. Ai ziarah ka kuburan wali haroream ya, jeung teu semangat ya. Beda deui jeung ziarah rek bisnis semangat tah mah ya. Itu. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa orang yang ziarah kepada seorang alim faqad zarani, maka sungguh dia telah ziarah kepadaku, yakni kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh urang teh peperieun can nepi atuh ziarah ka Madinah, sik sing garareto ziarah ka ulama teh ya. Baik itu ulama yang masih hidup atau ulama yang sudah meninggal. Man zara aliman faqad zarani. Wa man zarani, dan siapa orang yang ziarah kepadaku, wajabat lahu syafaati, maka wajib baginya pertolonganku. Amin. Hoyong keng syafaat junjunan. Nah di antawisna ziarah ka ulama. Ziarah ka ulama teh sami ganjarana sapertos ya. Ziarah ka ulama teh saur junjunan, maka sungguh telah ziarah kepadaku. Siapa orang yang ziarah kepadaku, wajib baginya syafaatku ya, wajib baginya pertolonganku, wajib baginya pembelaanku. Amin. Wa kana lahu bi kulli khatwatin ajru syahid, dan ada bagi orang yang ziarah kepada ulama, setiap satu langkah yang ia langkahkan pahala seorang yang mati dalam keadaan syahid. Oh, hitung lengkahna ti dieu ka mana? Ka Mahmud. Sabaraha lengkah? Oh, alhamdulillah. Salengkahna teh ganjaran jalma anu maut syahid. Karos, jadi kesempatan ini jangan sampai kita ya waktu luang ini jangan sampai kita tinggalkan. Kita tidak perhatikan ya, usahakan, paksakeun we. Haroreah mah paksakeun nya. Haroreah mah paksakeun itu. Jadi setiap satu langkah ziarah kepada ulama dihitung pahala mat orang yang mati syahid. Karena sadayana wa Nabi Hurairah taqal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan diriwayatkan dari Nabi Hurairah qala, berkata Nabi Hurairah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabda beliau, man zara aliman dhamintu lahu 'ala Allahil jannah. Man, siapa orang zara yang ziarah orang tersebut aliman kepada seorang alim, baik yang masih hidup atau yang sudah dia ziarah mengunjungi orang yang alim yang masih hidup, minta doanya ya, minta nasihatnya gitu, baik gurunya atau bukan gurunya, pokoknya orang alim kita husnudzan ya, orang yang alim dan mengamalkan ilmunya. Apa keuntungannya? Junjunan mengatakan, siapa orang yang ziarah kepada seorang alim, dhamintu, maka aku jamin lahu untuk orang tersebut, alallahi kepada Allah, al jannata akan surganya Allah. Aku jamin dia akan masuk surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayang lalabat ka surga, atuh paksakeun jarah, ieu mah hayang-hayang hungkul we. Ini mau ya, so paksakeun, kira-kira hadeuy ngadagoan sakarat. Oh, paksakeun mun ya, paksakeun. Da loba keneh waktu mah atuh nu sajian mah loba keneh. Mah sabulan sageun hese. Habeun we loba alasan itu ieu. Tah sok ayeuna mah paksakeun ya. Mudah-mudahan urang kenging jaminan-jaminan anu didugikeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Jadi salah satunya pahala ziarah kepada seorang alim adalah yang pertama, dia telah berziarah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaminan orang yang ziarah kepada Nabi wajib baginya surga ya.
wajib baginya syafaat. Wajib baginya syafaat Nabi Muhammad SAW. Dan orang yang berziarah kepada ulama, setiap satu langkah dicatat pahala orang yang mati syahid. Kemudian siapa orang yang ziarah kepada seorang alim, mendapatkan jaminan khusus dari Rasulullah SAW, dijamin orang tersebut akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah mudahkan kita semua untuk berziarah kepada para ulama-ulama Allah, baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal. Amin ya rabbal alamin.